surat Al-Qadar itu diturunkan di kota Mekah. Cek sawareh ahli tafsir. Menurut ahli tafsir yang lain, au madaniyatun, atau diturunkeunna ita di kota Madinah. Jadi dua pendapat menceritakan mengenai surat Al-Qadar, tapi anu masyhur adalah diturunkan di kota Madinah. Jumlah ayatna khamsun aw sittu ayatin, ayat 5 atau genap ayat. Itu dimulai inna anzalnahu nyampaikan hatta matla'il fajr. Sebagaimana telah diceritakan bahwa Al-Quran itu ayat 6666 ayat diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW, ya, di lauhil mahfuz ke langit dunia, dari langit dunia kepada Nabi Muhammad di lauhil mahfuz ke langit dunia tanggal 17 Ramadan bertepatan wengian Lailatul Qadar pada waktu itu. Adapun dari langit dunia kepada Nabi Muhammad lewat malaikat Jibril itu bertahap. Ada yang 2 ayat, ada yang 3 ayat, ada yang 2 surat sekaligus, ada yang 1 surat. Tergantung kejadian yang terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji ketika datang malaikat Jibril kanjeng Nabi. Saur malaikat Jibril, Muhammad, di negara Bani Israel ada seorang pejuang namanya Sam'un Gozi, tukang perang. Berperangnya dalam jangka 1000 bulan. Senjatana careham onta. Ya, careham onta. Hari. Jadi mbak teh nu aya ini bikin teh. Oh. Onta. Iya nah. Rangka apa? Rangka iya. Rangka mulut gitu. Cuman onta tina onta sebutan. Rahang onta. Ketika rahang onta digebukeun ka kaum kafir 1000 kafir ngawa. Lamun dikeuk gitu. Aya tenaga dalaman gitu. Walaupun dalam jarak jauh, sehingga orang kafir apes ngelawan Sam'un Gozi. Loba nu paeh. Nah, kaum kafir teu eleh set neangan carana bagaimana melemahkan Sam'un Gozi. Jadi Sam'un Gozi eta ditusuk di naon teu neurah. Nah, setelah itu datanglah orang-orang kafir ke istrina. Kebetulan istrina teh jelema nu hubudun dia. Muncek bahasa Sunda mah neng hayang duit gitu loh, hayang duit maneh coba tayangan kalemahan salaki maneh. Kebetulan memang pamajikan ini rada bengal kafir gitu, lebih mendukung ke orang kafir, mendukung ditayangnya diberi hadiah loba. Nah, setelah itu ku pamajikan teh diobrolan cek pamajikan teh kaum kafir kedeung lagi nyerang ke orang moal selama buuk kaula masih kena aya di dieu moal ulah sieun moal nyuratkeun naon akang buukna panjang gitu. Jadi selama masih ngapal buukna pasti moal kena ku tumbak, moal kena ku senjata tajam dan lain-lain. Jeung diberi kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan yang wantah ku pamajikanna. Kelemahan. Keur sare dasar pamajikan ada baheula beungal deui. Keur mah geus dibere duit teh tadi. Digunting teh buukna teh. Geus digunting ditalikeun kana awak. Tah 3 tali cenah. Hudang teh. Oh neng ieu kunaon ieu teh bisa aja. Hilang kekuatanna dalam seketika. Bebejalah pamajikan kepada orang-orang kafir. Wahai kafir, samun ku anjing Islam mah tareang orang kafir kerja. Digotong mun goji teh disalib. Dicokel matana. Disalib dina tihang anu gede. Kebetulan tiangnya lain kayu, tembok bangunan lah. Kan cuman memang penyiksaan zaman dulu lewat salib itu sering gitu. Nah, gitu teh, geus matana geus eueuh, naonna geus eueuh. Di dinya manehna minta Gusti Allah, Gusti abdi bere kakuatan pikeun negakeun agama Gusti. Oyakeun salibna teh ieu awak. Aya dibere ilham ku Allah, oyakeun awak maneh. Oyakeun rubuh tah. Bangunan sehingga paeh jalan-jalan kafir manehna henteu. Sam'un Gozi teh. Itu mantap. Ieu ritrul kieu aya dina versi Islam sebenarnya
adanya zaman Bani Israil penganut agama Nabi Musa, pemegang kitab Taurat eta mana teh neruskeun kitab Taurat mana. Jadi nu boga cerita ieu sebenarnya umat Islam. Nah, jole aya orang barat nyebut geus ganti tina Samun teh jadi Samson. Mirip kan sih. Samungan cuman anu asli mah di barat mah kan orang Yahudi loloban. Jadi orang Yahudi itu mengakui akan ada seorang nabi, seorang pejuang dalam jangka 1000 bulan. Padahal mah penganut agama Nabi Musa alaihissalam menyembah Allah yang satu tadi teh. Sumpah diturutan ku si Bunyamin ngan jadi tenagana di nek bulu kelek eta mah jadi kebalik. Jadi turun derajatna. Samson Betawi eta malah. Nah, dibejakeun teh ku malaikat Jibril teh ka Kangjeng Nabi, cerita eta teh. Ku Kangjeng Nabi diceritakeun ke para sahabat bahwa ada cerita seperti itu, Samun Goji perang dalam jangka 1000 bulan. Dina hate para sahabat mencek ayeuna aya rasa hayang. Hayang teh dibere umur 1000 bulan ku Allah. Hayang bisa perang seperti itu, lamun dibere umur seperti itu 1000 bulan lamanya kaulah perang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka datang deui malaikat Jibril dijakeun ka sahabat Nabi. Sanajan maneh teu dibere umur 1000 bulan, henteu seperti Samun Goji maneh dibere 1 malam. Di ngaran malam Lailatul Qadar. Andaikan anjeun salat 2 rakaat atau melaksanakan kebaikan di malam Lailatul Qadar tersebut, kebaikannya, kebagusannya bisa melebihi Samun anu berperang 1000 bulan. Lamun menerang wengian Lailatul Qadar, salat 2 rakaat lah itu. Atau melaksanakan kebaikan yang lain. Ganjaranana lebih hebat daripada perang 1000 bulan. Tak turun ayat ieu. Ulah sedih hate, maneh teu dibere umur 1000 bulan seperti Samun. Da kondisina lain di penta-penta kumaha, itu nasibna lain kan. Seperti urang hayang hirup di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meureun kapanghi wae beurang Kangjeng Nabi. Tapi udah begini jalannya, urang teh mungkin terbaik hirup di zaman ayeuna teh. Pan teu nyaho beuting urang hirup jeung Abu Jahal mun itu kan. Wallahu alam bil muradi kan. Leuweung lamun hirup jeung Abu Bakar, coba lamun dinasibkeun hirup jeung Abu Jahal. Teu dibere nikmat iman Islam. Alhamdulillah orang dihirupkeun zaman ayeuna walaupun tidak bertemu muka tapi urang imankeun ka Kanjeng Nabi. Jadi entong diharap-harap sesuatu yang sudah terjadi, udah aja begini, jalani aja gitu mengikhir gitu. Tak kembali deh cek Allah langsung dia diturunkan para sahabat, inna anjalnahu fi lailatil sanyana aing nurunkeun kana kitab Al-Qur'an Al-Qur'an tegasna Al-Qur'an jumlatan wahidatan sekaligus 30 juz di mana eta min lauhil mahfuz ila samai dunya ti lauhil mahfuz ka langit dunya langit dunya teh langit kahiji anu di dinya aya masjid ngaranna Baitul Izza. Kapan itu diturunkannya fi lailatil qadri di malam Lailatul Qadar yang kebetulan pada waktu itu adalah tanggal 17 peristiwa di jalur Quran teh tanggal 17 Ramadan teh memang malam itu adalah Lailatul Qadar dan memang Lailatul Qadar mah dirahasiakan Gusti Allah. Itu dibejakeun cuman yang banyak merasakan alim ulama itu kebanyakan adalah Asrul Awakhir tanggal 10 yang terakhir. Kebanyakan ulama dari malam yang ganjil biasanya tanggal 1 2 3. Tapi tidak menutup kemungkinan tanggal 1 bisa datang, tanggal 3 bisa datang. Seperti buktinya kitab Al-Qur'an tanggal 17. Itu ganjil kan sebelum tanggal 20 itu. Ari artina qadri teh surfil uzmi malam anu mulia, malam mulia. Saking mulia na malam Lailatul Qadar nyampaikan Allah nurunkan ayat wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Pohara itu Qadar. Pohara. Malam anu teu aya bandingna jeung malam-malam anu sajeun. Nang muliana malam adalah malam Lailatul Masian terang kaula ka anjeun Muhammad, a'lamu kaya Muhammad, memberikan tahu kaula ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma Lailatul Qadari. Naon eta Lailatul Qadar teh? Nah, di dalam bahasa Arab lamun rek nembongkeun sesuatu mulia sok make ma dipertanyakan. Berarti nembongkeun perkara nu mulia eta. Ta'jimun lisaniha wa ta'jibun minhu. Keur ngagungkeun kana kalakuan Lailatul Qadar jeung keur nganggap aneh naon anu aya dina wengian Lailatul Qadar itu sampaikan kitab Al-Qur'an diturunkeun di malam eta aya naon Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin.
Lailatul Qadar itu lebih bagus daripada 1000 bulan. Laisa fiha Lailatul Qadar anu 1000 bulan teh eueuh wengian Lailatul Qadar. Seperti terjadi zaman samun goji. Walaupun 1000 bulan malahna can nyorang manggih Lailatul Qadar. Nah, 1000 bulan teu aya Lailatul Qadar dibanding satu malam dengan Lailatul Qadar lebih utama angungian Lailatul Qadar. Nu mantak al amalus sholeh fiha khairun minha fi alfi syahrin laisa fiha. Amal soleh di malam Lailatul Qadar lebih bagus dinimbang 1000 bulan melaksanakan perang 1000 bulan atau kebaikan 1000 bulan anu teu aya Lailatul Qadar. Anu ieu dikhususkan untuk umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti terjadi di zaman Samun Goji. Samun Goji 1000 bulan cuman tidak ada wengian Lailatul Qadar pada waktu itu. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberinya apa? Aya wengian Lailatul Qadar. Nah, salian ti kitu keur mah turun kitab Al-Qur'an memang di wengian eta. Aya kelebihan sejen di wengian Lailatul Qadar naon? Tanazzalul malaikatu waruh. Turun malaikat cenah gitu. Abih malaikat nu aya di langit turun. Bahkan waruhu jeung kepala-kepala malaikat siapa? Malaikat jin turun ke dunia. Kapten. Talapad tanazzalu menurut ilmu sorab dibuang salah sahiji tanah. Jadi asalnya dua, asalnya tatana. Tak lama kayak kirot sejen seperti di Libya sekali-kalinya bisa ngadengin di Libya. Tatana jal dua tanah. Ulah diceraikan kirot manehna eta. Tapi kirot urang, kirot hafaz. Ieu teh geus ngilmuan nu leuwih gampang itu adalah hiji wae tanazzalu. Sebab pabeuli teuing lamun dua mah sok lagi. Berat kitu lamun dua. Tatana jalunya. Tapi lamun tanazzalu mah hampang kana sungut. Karena letahnya. Nah, turun malaikat waruh jeung kepalana rohna, kan sok aya rohna, dikobong rohna saha gitu. Aya si eta loba jelema ngarugi. Sok aya rohna gitu. Jadi jadi maksudna rohnya siapa? Malaikat jin turun piha dina wengian Lailatul Qadar eta teh bi izni robbi dengan izin Tuhannya. Tuhannya malaikat ai amri tegasna parentan Allah. Mawa naon eta malaikat ka alam dunya. Salian turun ke alam dunia teh min kulli amrin. Para malaikat turun ke alam dunia kabeh. Bari di malam eta tiap-tiap urusan qadahullahu fiha litilka sana il qabil. Tiap-tiap perkara Allah nangtukeun pihak dina eta tahun pikeun tahun ka hareup. Dina eta malam pikeun tahun ka hareup. Wengian Lailatul Qadar ya misalnya. Arek aya banjir tahun eta geus dibejak ditangtukeun ka poe. Misalnya ganti presiden, tangtu, terkait upae, tangtu, misalnya geus nyarahok ka malaikat-malaikat ijalkeun pae nu bahan ka hareup. Arek aya kumpul, arek aya kejadian ditangtukeun malam eta gitu. Tahun satauneun. Berarti lamun ayeuna mah ieu geus ditangtukeun di dieu. Eta ketentuan eta keur Lailatul Qadar kamari. Saya geus nyaho para malaikat ieu bahan ka dieu gitu. Entar diberi kitu ka malaikat catet baru gitu. Ari lapad min eta disebutna mim sababiyah. Jadi anu mantak turun para malaikat jeung kepalana tina sebab segala urusan ketentuan Allah di malam eta pikeun taun ka hareup ditangtukeun di malam eta walaupun sebelum eta oge di zaman ajaling saya ketentuanana. Cuman pemberitahuannya Allah kepada para malaikat di malam itu. Yo malaikat Mikail mereka banjirkeun kumaha. Yo eta Israfil tarik urat-urat gunung salak supaya meladuk tahun ayeuna supaya anu jam langit gitu. Kan cenah ge di tukang dunia aya gunung ngaran Gunung Kop anu nungguan teh para malaikat. Di dina malaikat Israfil nungguan. Gedeuna Gunung Kop leuwih gede daripada langit jeung bumi gitu. Nungguan perintahan Allah. Bari malaikat Israfil teh nyekelan urat-urat gunung aya di alam dunia. Uratna nuju ka dina kabeh. Nah, Gunung Kop. Jadi bila mana dibeledukeun hiji gunung tinggal narik gitu. Malaikat ngaranna Gunung Kop. Matak dina Quran aya Kop. Aya teh pernah manggian eta Kop teh. Artina teh Gunung Kop gitu. Kayakna di tukangan dunia, di saluaran dunia, di luar bumi iya gitu. Salamun hiya hatta matlaifad. Pas turun ka dunia malaikat jeung kepalana eta ngucapkeun uluk salam. Assalamualaikum. Hiya eta di malam eta para malaikat teh
uluk salam cenah jadi khobar muqaddam jadi mintada ma'al salam jadi khobar muqaddam ya jadi mintada muar tapi ka iraha eta hatta matlail fajr dugikeun ka bijil fajar geus bijil fajar mah baralik deui ka langit cenah. Nah dipatahkeun lamna atau dikasrokeun matli'i bisa ila waktu tuluhi tegasna waktu dugikeun ka waktu bijil fajar ju'ilat salaman dijieun malam eta teh aya kata-kata salaman karena likasroti salami piha minal malaikati karena seuruk salam di malam eta ti pirang-pirang malaikat papanggih assalamualaikum malaikat langit kahiji jeung langit kadua da dihanap kabeh di bumi assalamualaikum bahkan la tamuru bi mukminin wala mu'minatin illa salimat alaihi teu ngaliwat ieu malaikat ka seorang mukmin laki-laki dan mukmin perempuan illa salimat angin para malaikat uluk salam urang nganggap lamun leumpang eta aya uluk salam urang assalamualaikum teu kadenge ku urang teh teu ngaliwat ka jalma muslim atau muslim laki atau muslim awet eta malaikat pasti uluk salam di malam eta kitu tah amin eta kejadian eta di wongnya Lailatul Qadar teh ulah baheula masuk di inti ke Lailatul Qadar teh eta biasana kan malam Lailatul Qadar mah nya eta nya malam ganjil urang salipur 2 libur kan eta teh anu geus dirasakeun ku ulama jeung sahabat baheula tapi tidak menutup kemungkinan tidak awal menutup Ramadan awal Ramadan tanggal 3 tanggal 4 tanggal 5 ada gitu maksudnya pasti aya gitu dengan kebanyakan 10 hari terakhir galibna itu anu geus dirasakeun ku Imam Ghazali ku Abdul Qadir ku Sayyidina Abu Bakar lolobana teh terakhir 10 terakhir bari ganjil Abu Bakar ngarasakeun sering tanggal 2 hiji Sayyidina Ali sering ngarasakeun 23 da manggihan manehna ngarasa Sayyidina Umar ngarasakeun tanggal 27 Sayyidina Usman ngarasakeun tanggal 29 Mu'adz bin Jabal ngarasakeun tanggal hiji gitu Abu Hurairah ngarasakeun tanggal 17 Hujaifah ngarasakeun tanggal 15 pernah cuman nu paling banyak kejadian itu memang nah perbedaannya malam itu bisa misalnya Abu Bakar wah malam itu pada perbedaannya naon tah apa hening apa kumaha lah itu ada ciri-ciri nah memang ada ciri-ciri jadi hening terus angkeup kayak hujan tapi henteu mata poe teh bersinar tapi bulan nyentang tapi kos teu nyentang arek kos rek hujan di magrib kene gitu padahal teh lain ku banyaknya malaikat di luar tarurun jadi kos awan meureun di ditu kok disangka ku urang rek hujan orang-orang tertentu nu baheula mah sok pernah ada yang assalamualaikum ujug-ujug gitu mungkin itu malam Lailatul Qadar tadi itu cenah ge daun-daun ge cenah ge cacing beda heuh teu oyak-oyak teu oyak-oyagan cenah nah eta nu kitu nya pokokna mah inti teh kumaha inti mulai tanggal 1 Ramadan ke khusus nah 10 hari tanggal 20 hari itu cirian tanggal 2 hiji tanggal 20 tanggal 25 tanggal 27 sama cirian coba sebab memang galina di lolobana najan tapi ka itu gitu di zaman Kangjeng Rasul galina eta memang aya sih sekali-kali tahun-tahun tertentu di lain di tanggal 20 hari itu cuman galibnya itu mantap dibejakeun galibnya itu paling rahasia kana saya cuma geus diinformasikeun moal salah cek Kangjeng Nabi galibna ai kalau kebanyakan sampai ka zaman teh Lailatul Qadar tanggal 2 hiji 2 3 27 jadi malam pertama Lailatul Qadar malam 17 turun apa malam pertama teh kanyahoana maksudna ya malam Lailatul Qadar sebelum-sebelumnya belum ada malam Lailatul Qadar geus baheula pokona semenjak lahir Rasul sudah ada Lailatul Qadar ya pertama kanyahoana memang eta dibejakeun ku Kangjeng Nabi dikabarkeun tah ieu umur pada Muhammad katingali ku Kangjeng Nabi mah tarurun teh tarun malaikat teh katingali gitu itu maksudnya sebelum Nabi Muhammad nabi-nabi yang lain Nabi Isa maksudnya merasakan malam Lailatul Qadar apa enggak walau walangnya ada keterangan gitu dikhususkan untuk umat Muhammad iya gitu jadi masyhur ulama dikhususkan untuk umat Muhammad dilian Muhammad mah henteu tah gitu ngancek sawareh ulama deh walaupun gue masuk di zaman dulu lagi aya Lailatul Qadar teh cuman teu masuk doang eta ulama teh ieu teh dilebihkan umat Nabi Muhammad gitu karena naon karena umat Muhammad itu mantap diberi Lailatul Qadar karena parendek umurna gitu. Parendek
entah kayak hiji lewat 1000 bulan karena batur mah kan aya nu dibere umur 1000 bulan berarti kan. Iya. Oh. Aya nu dibere 1000 tahun, aya 2000 tahun. Umat Muhammad parenek. Jadi untuk melaksanakan kebaikan teh waktuna eueuh kitu mah ya. Itu mentak umat Kanjeng Nabi mah aya nu hiji dibales 10-nya. Aya nu hiji dibales 70, aya nu 70.000, aya di bulan Ramadan dilipat karena naon? Karena memang keadilan Allah eta gitu. Ari umat Nabi Adam, umat Nabi nu hiji dibales hiji wajar manehna mah umurna panjang dibere laluasa waktu ngalaksanakeun kebaikan eta. Umat Muhammad ari ngalaksanakeun kabagusan kumaha? Nu 10 Berarti umat Muhammad istimewanya ya. istimewa. Asup ka surga lagi panggilan. Alhamdulillah. Urang teh jadi saksi karena umat Nabi ini. Kayak ditanya, mungkin nyaksikan umat Nabi nu bararangap. Nyaksikan Gusti, nyawa ti saha? Tina kita Al-Qur'an Gusti, cek usah dalawi gitu. Urang teh jadi saksi. Iya. Jadi saksi umat-umat baheula bararangap. Jadi umat baheula mun dihisab ieu maneh dengar ka Nabi maneh teu nurut ka Nabi. Saksina tuh umat Muhammad. Tah kelebihan umat Muhammad. Oh, anu jadi saksi umat terakhir terakhir. Mesti dengar ti abdi mah. pantai nyaksian gitu. Nyaksian. Ditanya, benar maneh? Hei umat Muhammad nyaksikan umat Nabi mah beungal. Benar abdi mesti nyaksikeun nang di mana? Nang dina Quran sebab abdi mah yakin Quran itu benar gitu. Itu jadi saksi eta teh. Sanajan teu bisa maca Quran cenah ge. Cek kiai abdi, kiai teh cek Nabi nah gitu kan. Dina Quran kan geus kitu. Berarti orang patut disyukurin ya jadi umat Nabi. Bener-bener. Pohara. Insyaallah. Terus malam Lailatul Qadar para ulama di malam Lailatul Qadar rajinna ibadah naon? Ya ai ulama mah juga ngaji ngayakeun salat, pasaran tujuanna dari jam 3 jam 4 tahun meureun. Sapu tinggi puter mana namanya? Oh, pan urang esuk aja tapi jam 12 urang. Tapi ke tanggal 25 karep eureun urang. Salat sunah ya bawahnya. Iya, salat tahajud, salat sunah. Mutlak salat sunah witir mah. Namanya bahkan di pesantren batur mah tarawih teu dilewat. Engke tarawih jam 12, urang jam 3. Ngaji we, urang jam 12 ngajina. Karena jam 1 teh tarawih. Tujuanna naon? Eta moro eta. Jadi di maghrib geus salat isya langsung ngaji teh jam 3 bilang. Jam 8, 9, 10, 11, 12 urun. Kan hari rupa tah. Dan jam 12 sampai jam 1 ngarokok ngopi jam 1. Karena tarawih ketika jam 3. Jam 3 karena sahur. Subuh urang deui. Es urang jam 10. Ulun ngaji deui. Malam Lailatul Qadar kan nyampe ke terbit fajar ya. Lail Pancasila. Fajar. Nah, terus anu mendapatkan Lailatul Qadar Tanda-tandana kumaha tah? Ada terhate sarabih gitu ya. Sedih munah itu pas lebaran tah. Rasana pas gitu. Ongkos takbirnya tuh. Iya, Imam ya. Pas gitu sih. Bunga sedih itu.